warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alal dini kulli wa kafa billahi shahida. Alhamdulillahilladzi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bitawfiqihi wa hidayatihi yartaji'ud dhalimun. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa syahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa ma arsalnaka mir rasulin illa liyuta'a bi idznillah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithu li utamima ma karim. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Allahumma shalli ala Muhammad. Ternyangka di Bali itu lo barang Sunda. Saya mah tengah asa di Bali, pentingnya asa di Soreang. Aslina, wani diriungkeun. Sugan teh moal pikieun asa teh ka Bali, hareudangna sarua. Ngomongna eueuh nu ngomong Bali. Makanya pepatah mengatakan di mana bumi dipijak, di sana langit dijungjung. Qadarullah, daun lagrag hiji tina hiji tangka nu leubeut ku daun yang lebat dengan daun satu pohon, ketika ada satu daun jatuh Allah tahu kering dan basahnya. Tak menyangka saya malam ini ada di komunitas Sunda. Ai Sunda teh susunan dasar nya. Nah hiji moal pahili papisah moal jadi dua. Allahu Akbar. Kudu ngawarnaan. Mun hirup tong kagok tapi tong ngagokan. Tena naon singan? Henteu aya nu anyar, aya nu anyar. Tena naon tapi tena naon ngan yakin moal naon-naon. Mata kamana wae kudu moal akhlak. Kamari abdi ka Batam, orang Sunda di ditu ge. Nah ieu Sunda ieu rarajin pisan nyeun jelema. Saya selalu statistik seberapa tahun kan di Bali, nu 12 tahun, nu 20 tahun. Budak nya sabriji opat, kitu we gawena teh. Jika ustad usaha tara anak deres. Da gawena di sasarung sakali nangtung ngaburusut. Alhamdulillah nuhun di ulam ka Bali. Bali nu Allah, Bandung nu Allah, Mekah nu Allah, Madinah nu Allah. Doakeun nu hadir wengi ieu sing umroh tahun ayeuna, amin. Amin. Daya nu teu mungkin. Abdi wae teu ngimpi-ngimpi bakal ka Bali. Penting ieu qadarullah. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Mun Allah geus berkehendak, saha nu rek ngahalangan. La mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dal jad min kal jad. Cunuk waktu ningang pangsa, takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Nya, jua ngariungkeun. Yeuh. Ngariungkeun jelema geus pagawean enteng, gampang kene ngariungkeun korong. Sok nu ngorong mah sok diriungkeun heula tara langsung dipiceun nya. Sok ngaku lah. Sok mun ngorong mah kabeh ge pake wirid heula, subhanallah. Jeung sajorok-jorokna nu sok ngorong pasti nyimpen korong mah apik mun di kolong meja teh teu sarua sararea ge, rek pejabat rek rakyat. Sama di kolong kursi. Matak mun orang Sunda nu aya di Bali teu duduluran, teu ngariung, teu boga bamus, aduh sing era ku kaleng hongguan. Kaleng hongguan ge sataun sakali mah sok ngariung jeung monde jeung salakina. Anakna teh lain dua, tilu jeung nisin. Bibi-bibina susu capnona teh era ku kaleng orang Sunda. Cik ngariung atuh. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Berkumpullah dalam satu frekuensi seperti ini, nanti Allah bahagiakan. Amin. Jangan menunggu bahagia untuk tersenyum. Tersenyumlah. Saat tersenyum, Allah bahagiakan. Riweuh orang Sunda nu aya di Bali mah. Kumaha riweuhna Ustaz? Hayang seuri wae neng arisan cair. Leuhung mun nomorna deet. Mun jauh rek baru susah umur-umur. Bang kenu we batur mah geus boga bang naon, ieu mah karek boga bang kenu we. Rek itu wae hirup teh. Untung diutus Rasul. Rasul ngajarkeun nu tadi cek Pak MC. Cek Pak Bamus. Kahadean.
teh nu paling sakti di dunia teh ngaran makhlukna kahadean. Abdi orang Garut, Pak. Di Samarang. Mun balik ka Lembur aya nagrek, eta teh gunung dikerok ku beko mah. Pake tata rucingan ka santri. Cik, bro, teteh, bray. Nu pangkuatna di dunia naon? Gunung, tong disalahkeun, bising bener. Tapi yang lain eta dimaksud sakuat-kuatna gunung eleh ku beko. Berarti nu kuat mah besi. Al-Hadid aya suratna, surat besi. Tapi sajago-jagona besi keur melak cangkeng, ningali seuneu mah melendoy bray. Ah, cenah ka seuneu mah. Ku seuneu mah dibentuk atuh jadi bedog, jadi kampak, jadi samurai. Berarti seuneu nu jago, si jago merah melalap Jakarta. Allah. Sajago-jagona seuneu, elehna kunaon tah? Ku cai mamang Aceh ge diletak. Pemutihan. Awas di deket pantai, tong maksiat yang diletak ku cai. Berarti cai nu jago, tapi sajago-jagona cai elehna ku angin. Kuduna cai teh turunna kalau hujan tuh besar, tapi dipecahkan sama angin. Maka hati-hati dengan angin kalau sudah berkolaborasi dengan cai jadi tsunami. Yang rata-rata badai mah ngaranna awewe. Mun di Amerika ada Rita, ada Karenina. Kenapa perempuan diibaratkan badai? Kadang perempuan jadi badai rumah tangga. Ya. Tapi sajago-jagona angin. Elehna ku saha cik? Ku tukang sate. Kita gawe. Ngasakeun sate aruin wae sia teh. Nepi ka asak sate. Mentak sok aya sate babadug ka nu mobil. Bau sate dibawa ku angin. Sajago-jagona jelema. Nah, tukang sate itu jelema. Elehna ku naon? Ku tunduh, bro. Nah, rek dicirian, itu ngajina rek ngaji naon ya. Jauh-jauh di Bandung ke dia, di Onang rek naon ya. Rek ngaji brut, hahaha, popotoan. Itu bosen, ti orok dipopoto. Anyar ngajuru foto akte, dipoto KTP, dipoto surat nikah, dipoto ayana, dipoto ke Yasin ayana. Tena naon sih, kan? Muntah nyaho, tong nyahoanan. Kamu ibu-ibu mau dipoto teh ngelel. Naon dagang letah online. Teu ngelel hunggul dengdek. Harap dimaklumi, harap arif dan bijaksana kalau ibu-ibu berfoto miring kepalanya itu teh sing yakin, sing ngerti perempuan teh butuh sandaran. Tapi Bu, kalau sudah tidak ada tempat untuk bersandar berupa bahu, masih luas bumi untuk bersujud. Berbisiklah kepada bumi, langit pun mendengar. Tulis yang kuat. Baik Ustaz Ee. Berarti jelema nu jago. Eleh kutunduh mah. Aslina, ade rei pernah ngilu kajian, melendoy bray. Kutunduh mah, ningali Ustaz antara ada dan tiada. Komo dikipasan ge mah tunduh ngajen. Nepi ka nyerep, kena kerah. Nya ada molor ngacai. Oh, rek ngaji brut, rek ngaji her. Ukur ngaji jerik muru Ustaz Epi keur aya di Bali rame na Instagram. Loba nu apaleun ka Al-Makmur, keren. Awas. Ieu makmur ngaranana, kudu makmur. Ulah ngaran hungkul. Loba nu ngamakmurkeun masjid tapi teu saeutik nu makmur di masjid. Kumaha makmur di masjid? Sugan teh salat ngiring ngecas. Ngecas yang syariah. Masih masuk nesian kenceleng, ngiluki ih ke masjid deh. Dan di terminal mah ngis 2.000. Ngising 3.000. Mungkin is jeng ngising teh goceng. Kemarin ngising munggu anggar itu gagih nama 5.000. Nah saya, dan ngising mah pasti ki ih, sena apa leh. Faina tadhabun rekamarana, iya. Awas masjid ukur ngaran Al-Makmur ai subuh pinuh ku angin. Pemainna ngan dua jajar, dua dijajar-jajar. Bari senior hungkul. Pemain lama. Cik adan subuh teh ku budak ngora. Ganti atuh nuansa teh. Ame semangat nu ka masjid teh adan ku aki-aki. Allahu Akbar. Allahu Somad dan geus aing mah ngagajlig lirikna eh. Pernah sampai kejadian di Bali mah ngerakeun Islam naon eta. Aya nu panjang napas, pohoan. Asyhadu an la ilaha illallah.
Nah, dan teh ponok-ponok teuing. Rewaseun nu ada. Tenggelam dalam nada. Alah. Ye. Yeah. Nu pangkuatna di dunya mah jelema, tapi jelema eleh ku tunduh. Matak hati-hati mun geus tunduh, slipkeun moal alright, sarekeun moal balik, di jalan toge atunduh. Aya tulisan kalau ngantuk tidur dulu ngalenyap nabrak. Geus tunduh mah sarekeun we. Ya, tapi rek sarena Islam aya carana, Pak. Make doa wudu heula sunah mah, nyusun ngeunah. Wudu wajibna keur salat, sunahna keur sare. Rek sapat temon mau berhubungan suami istri wudu heula. Emang budakna teu baong, tah kapanggih we. Mun urang boga budak baong, seuseuh teh beungeut. Nyeuna wudu heula teh. Rurusuhan ka mana tuh gaya? Kalem we. Balem bawa kalem. Jempling jempet tapi eling. Karena bisa jadi itu tidur terakhir. Tergambar dari bacaan tidur. Bismikallahumma ahya wa bismika. Eta maulid teh keur ngajarkeun eta. Rasul diutus teh karena keur ngajarkeun nu kararitu. Tong dianggap enteng. Saya suka terlibat di pemerintahan Bandung Jawa Barat mun audisi pemimpin, Ustaz Epi nanyana sok aneh-aneh ka calon pemimpin nu rek naik teh. Cik cenah Ustaz, pertanyaan ti Ustaz naon ye? Keur balon bakal calon. Sok ditanya teh nyeleneh-nyeleneh, apa teh doa asup ka WC? Loba sia pejabat teh apa doa asup ka WC? Paingan mimpinna juga toilet atuh. Kabeureuyan mah tara ku cucuk muning ku tulang pedas. Kamari sajeng RK Ridwan Kamil. Ya. Awas kabeureuyan mah ku cucuk muning lain ku tulang peda, ku anu leutik. Bahaya. Islam selamat, iman aman, kunaon diutus Rasul, wa ma arsalna kami rasulin illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalna kami rasulin di ayat nu lain illa liyuta'a biidznillah. Diutusna Rasul teh keur mikanya ah ka saha wae nu aya hareupeun. Nanya ka nu ngewa mere ka nu koret sanggup teu tinu muludan ayeuna. Hayu urang mah aya nu ngewa, pika ngewa deui jadi lemur baeud atuh. Jadi lemur jamadun. Hayu Rasul pas ka masjid di Ciduhan, Malik Ciduhan teu. Tah ning apa tareh nu eta? Tah mun urang iman ka Rasulullah ku PH peringatan hari besar Islam PHBI cik amanah naon. Tadi betul, jangan seremonial saja. Sami na wa atona, tiap menang emu amalkeun. Dan di dunia mah moal salilana. Minaz zulumati ila nur tadi dicek ayatna, dikaluarkeun tinu poek anu caang, lamun amal goreng kuburan teh poek. Teu percaya sok emaot isukan perwakilan. Ke laporkeun bener poek. Moal caang lamun urang sok maca Quran, urang sok silaturahmi. Tong ukur ngariung di Bali, di kuburan ge, ku Allah diriungkeun deui anu kesepian tapi sarua amal. Aslina, saya hafal tina hadis Rasulullah. Kita sili tanyakeun jalma anu safrekuensi amana keur hirup teh. Situ geus maot can ya Allah, geus belah mana, sili anjangan ya, biasa. Maka aina mutahabuna bi ruhillah, mana baheula nu sili pikanya dasarna ruh kami al-Islam bukan kesukuan. Aya nu ti Garut, aya nu ti Cianjur, aya nu ti Jumbrung tadi dipoto. Naon ieu parinah ka Bali, Bandung geus keurin. Lain Ustaz hijrah we da aya ayatna hijrah mah mereka untungan. Rasul lilit betah di Mekah pindah ke Madinah dah teh keur dakwah. Mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Sok jadikeun moto Bamus Sunda di Bali, mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Menyayangi bukan menyaingi. Satu bersatu bersaudara ngahiji moal pahili papisah moal jadi dua. Biar Bamus Sunda di Bali berkembang biak dan berkembang baik. Setuju? Naon we tema naon? Komo ngaji. Ngaji supaya ngahiji. Lain ngaos, ngaos mah kana pangaos. Ka hartos kana dahareun jeung artos. Sabarahanya cenah mun ngondang Ustaz Epi ka Bali betriweuh teu. Song-song we. Aya mah tong bicara amplop jeung urang mah balah. Ustaz Epi mah teu butuh amplop eusin. Rek kitu wae hirup teh. Teu meunang ngajual ayat ku harga nu saeutik, mata ustaz teh bayar sing mahal. Ngahina agama. Nya, tong riweuh, tong riweuh. Ninja Hatori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. CATUR catur cik atau tertib ulah riweuh. Fa aina tadhabun pertanyaanna rek kamarana ieu. Ider-ideran jauh kieu.
lamun teu boga amal soleh, gunung eleh ku besi, besi eleh ku seuneu-seuneu eleh ku cai, cai eleh ku angin, angin eleh ku jelema, jelema eleh ku tunduh, tunduh eleh ku sare, sare eleh ku maot. Berarti nu pangjagoanna mah maot, kuluman alaiha fan, kabeh bakal binasa. Kullu ajalli musamma, kabeh aya masa kadaluarsa jeung expirena. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Eta nu moal kajawab mah. Kapan, di mana, sedang apa? Setiap orang bisa beli jam tapi tidak bisa beli waktu. Maka di mana bumi dipijak, di sana langit dijungjung. Sok jarian amal soleh. Kunaon mun salat wajib, mun salat sunah kudu pindah biar bumi menjadi saksi atas pengabdian kita kepada Ilahi dimanapun kita berada. Maka yang panjang umur para rezeki. Man ahabba ayyub satolahu fi rizqihi wa ayyusalahu fi asari falyasirahimah. Kudu kieu. Kudu loba ruang riung dina raang bari reang da sagedeung deui di ruang. Awas, da ukur ngariung mah korong ge ngariung. Ukur ngariung mah uyah ge ngariung. Sireum ge ngariung. Ngan ngariung narek dibawa ka mana? Nu gapleh ge ngariung. Tapi sili ancam paehan sakuai, paehan sakuai. Nya, jika nu catur hakan sakuai. Tang ngariung kieu mah satu bersatu bersaudara satu frekuensi karena ada ayatnya di Al-Baqarah. Wattaku takutlah yauma kepada satu hari lataji yang di mana hari itu nafsun an nafsin satu sama lain tidak bisa saling mempengaruhi seperti Ibrahim teu bisa nulungan bapana Ajar, Nuh teu bisa nulungan anakna Kanaan, Lut teu bisa nulungan pamajikanna, terus Asia teu bisa nulungan salakina. Awas ukur sadapur sasumur sakasur salembur sagubernur tapi di akhirat teu sajalur gara-gara teu akur. Maka kitab Islam namanya Al-Qur'an, Al-Qur'an tong pase. Hayang maot keur pase ya. Tiga doma kalakuan teh. Keur kurban kamari mencit di dieu. Dipencit, baturanna dipencit, anuncan dipencit mah diadu tanu we. Baturanna geus ngagala lenceng, si eta mah diadu we. Nu leuwih cileupeung lain diadu ngamulan bawa jalu. Berarti doma LGBT eta. Rek kitu wae. Urang mah jelema diutus rasul teh laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kenapa Muhammad Rasulullah SAW masih disebut namanya punya kebaikan dan itu yang akan mengabadikan walaupun sudah wafat. Maka wajib mengingat kenapa Rasul diutus. Punten muludan maulid kulu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir itu bersih. Rasul pun bayi dulu tah. Mun muludan mah lain memperingati Nabi tapi memperingati kelahiran Muhammad yang belum jadi nabi. Tapi jasana gede pisan. Diutus kenaon rahmatan lil alamin. Ka mana? Lain ka jelema hungkul. Ka sasatoan ge nabi mah nya ah. Aye urang mah kumaha ngaku umat rasul ti kapungkur aya cucunguk ngaliwat ditangkarakeun. Eueuh gawe pedang ngaganggu salat. Cucunguk ngaliwat, awas ya nya. Setan mah eunteup kana naon we. Keur salat numpang kana cucunguk. Mun sujud can init kene ku aing tangkarakeun. Bener teh init sujud tangkarakeun. Eta salat bibir rame hate jempe otak pre, tapi ningalikeun eta we. Cucunguk kikituan. Mikirna ulah nepi ka cucunguk. Cucunguk teh boga keluarga. Boga anak, boga salaki. Kumaha mun rek ngajemput anakna sakola. Sementara kurang dianiaya. Daek buka pemajikan ditangkarakeun cucunguk. Sampai anakna di sakolaan ngobrol jeung satpamna cucunguk. Kamana si mama? Di sisi lain indungna keur terdolimi nangkarak dina sajadah urang bari keur salat masih bisa maksiat. Matak Islamat taweksa api teliti tidak bisa kita menzolimi diri apalagi menzolimi orang lain ini haram tu zulman kata Allah. Mentak saya pergi ke Bali itu kearifannya luar biasa. Sopan orang Bali mah, tangkalnya di sampingan. Cik ayo orang Islam atuh. Diajar arif mah ke orang Bali. Bener, ini masalah kearifan. Da puncak ilmu mah arif jeung bijaksana. Nah ini ngaku orang Islam tiba baheula, kiih di mana wae. Tangkal di kiihan mah ngalawan moal. Tapi pikiran itu mah napeun tangkal saha. Aya liang sireum. Liang jangkrik, kumaha mun keur hajat ngawinkeun anakna? Pangantena palid. Jupa-jupana bahe. Wedding organizerna hancur. Hajatna baru hangseur.
Ya teh aya ayatna mah tak kudu ngaji ge walaisa lil insani illa ma sa'a, hayang dikitukeun ge di akhirat. Karena pernah Nabi Sulaiman keur ngabrieu jeung pasuganana, dicegat ku sireum, sireum pidato da Sulaiman ngartian bahasa sato. Awas malingir, malingir, Sulaiman rek ngaliwat bisa anu katincah. Eta masalah kearifan. Matak sok rek cicing di mana wae ge. Nu penting saroleh. Karena bumi akan diwariskan kepada orang yang soleh. Di mana Ustaz Daliona? Surat 2 hiji Al-Anbiya 105. Maka di Bandung ada kajian gapleh, gaul tapi soleh, tekudu pinter. Penting mah soleh, nu soleh mah pasti pin. Ya. Tapi nu pinter, minum tolak angin. Asli nak, saya kan kasih LP suka miskin, datang nu palinter, unggungan teu soleh, jadi di penjara. Mending soleh, soleh mah diwarisi ku Allah, ya Allah wadua. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Gitunya nah salat kenya. Aya kitab riyadu sholihin. Sok rek cicing di mana wae ge asal saleh. Dulur kabeh abdi ka Kalimantan disambut ku orang Dayak. Jadi Rasul mah teu boga musuh, urusan batur ngamusuhan. Ah kumasi eta we da teu udunan. Rasul mah ke salat ditai ontaan ngalawan teu, lain teu wani mun neungeul musuh sakali paeh. Dakwah, dakwah itu mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul. Menyayangi bukan menyaingi, mencinta bukan mencela, mendaki bukan mendengki, menjadi pelopor bukan jadi pelapor. Konon katanya orang Sunda di Bali itu hampir 20 ribuan lebih ya tercecer, luar biasa ya teh. Berarti kaum muhajirin sing sopan ka kaum ansor, tongki ih di mana wae ya maki ih dari jen tulisan epi epen kan menungges mangges. Apun dan Ustaz, mikna kirang caket, ayo siap atuh. Ya, poh deui we aing. Pak aing eta dahbun rek kamarana ieu. Nepi ka ngedul ka masjid teh kunaon ieu teh? Aing ngaku cinta ka Rasul, alus. Tapi Rasulna ngaku teu urang umatna. Sakali deui. Meunang ngaku umat Rasul mah. Tapi ulah bertepuk sebelah tangan. Rasul ridho itu di aku urang umatna. Nah, amalana teu sarua. Subuh tunuh, duhur ripuh, asar hoream, maghrib pabeulit jeung dunia terbalik tiris. Isya hareudang, tahajud pagujud jeung selimut. Hayang asup surga. Apal kasus Adam baheulana di mana? Di surga. Nah diusir ka dunia ngalanggar. Sabar pelanggaran, sapelanggaran. Urang hayang asup ka surga anakna, incuna. Seberapa pelanggaran? Naon boga orang nyero? Boga kawauhan? Halo, seseh tak banget Allah. Paingan gejet doana siga tadi ijabah atuh da ngaku. Da iman malin pengakuan tasdikun biqalbi ngabenerkeun ku hate ikrarun bilisan Allahumma sholli ala Muhammad ngaku Rasul teh utusan Allah tapi perilaku eta wa amalun bil arkan. Aya aturanna ka WC nu kenca heula, ka masjid nu katuh heula. Teh eta fungsi Rasul diutus teh nyontoan nu karitu supaya hirup tertib. Teu boga musuh, damai, aman, selamat. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum nikmati wa raditu lakum Islam madina. Hari ini telah kusempurnakan agamamu dan telah ku cukupkan nikmatku bagimu dan telah ku relakan Islam jadi agamaku. Disambut teh kurang teh raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah wa dzakarallahu katsira man amana billahi wal yaumil akhir. Syarat iman ka Allah jeung ka akhir teh kudu daek nuturkeun rasul. Sok pelajari sunah-sunahna. Nah, silaturahmi teh di antara nu dipesankeun ku Nabi bagian tina sunah kahirupan. Absus salam, sebarkan salam. Kemanapun, dimanapun, sedang apapun, entrep di mana wae tong motong kendahan, siga nyiruan lebah. Untrep di mana wae teu motong gendahan. Nyedotna nu amis-amis, ngisingna wae madu. Bapak-bapak wani ngalawan ribuan nyiruan untuk mendapatkan madu. Tapi bapak-bapak teu wanieun mawa madu ka imah. Kusabab sieun.
Mending lawan nyiruan yang lawan ibu-ibu mah. Matak tong bebe jari ya rekiki tuan mah. Jumpling weh. Da ka perizinan ge eueuh izin poligami mah. Sok ka perizinan setempat. Ka pelayanan satu atap. Eueuh. Da memang teu kudu izin. Berat mana minta izin jeung minta maaf? Jawab atuh lain jumaahan. Berat mana minta izin jeung minta maaf? Yang geus tong izin mun ka panggih minta maaf. Ayo meja suku dan sabriji ya bisa nangtung. Rumah tangga yang nangtungnya kudu bisa opat. Daripada hiji pasea wae, ya ibu-ibu bakal mati handap. Ewe da tuhudunan atuh. Ustaz Epi teh kasep ngan payu. Beda jeung orang Sunda di Bali, GGM ganteng-ganteng mubazir. Rek itu ae mang. Oh buruh di sunatan. Nya. Ngeunah nyunah mah nyusun ngeunah. Sunnah disusun supaya merenah. Tuk maninah. Genah betah dina ibadah. Heuat berat dina maksiat. Keun batur ngewan. Da hijrah mah berat atuh. Ana DKM baheula diskotik karaoke masas. Minta ka Bali teh asa reunian. Aduh. Tapi ku hidayah mah jadi deket ka masjid. Tong ngarasa bisa, tong sombong, tong gede hulu bising tasub helm. Aya di masjid teh ku sae teh ku Allah. Dibere hidayah, dilembutkeun hate, dibere sieun kana maot kudu babekelan jiga uje. Baong baheula. Patajawwadu, tapi berbekal fa inna khairi jadi takwa ku katakwaan ku rasa sieun ka Allah, maka hijrah. Ma hijrah my adventure. Dir mantan, maafkan aku yang dulu. Kalau dulu aku edan, sekarang aku adan. Kalau dulu aku haram jada, sekarang aku ada di atas sajadah. Kalau dulu aku maksiat, sekarang aku taubat. Kalau dulu aku bejat, sekarang aku taat. Kalau dulu rasanya kalau lihat akhwat takwat pengen berikan mereka coklat. Tapi sekarang bukan, akunya sudah syariat. Siapapun akhwat yang memikat, asal jangan lebih dari 4, tidak ku beri dia coklat, tapi ku beri dia seperangkat alat sholat. Nu ulama jinah. Aslina. Cuman kan ngaran ibadah, ibadah mana nu hampa? Ka masjid make gamis disebut karung lempang. Kamana budak penek mah make baju pamajikan? Alah. Make kopea disebut lurah. Dikupluk disebut tukang pila. Di nunet TV make baju ieu disebut ahoker. Terus urang kudu make baju renang muslim. Maka lelah karena tidak lillah. Mengeluh karena tidak meng Allah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Coba mulai mengikuti Rasul. Mun barang gawe inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa matali rabbil alamin. Ah bae batu rek ngomong naon ge. Urang mah gawena karena Allah dititah ku Allah wa bidzalika umirtu. Mantak sama ke kupluk ame teu loba dedengean. Sok gera mun nyandung hayang aman make kupluk. Carekan kunu kolot jempling. Carekan kunu ngora jempling. Daing na torek. Teteh nya anu ka alaman mah nya nyandung teh pertama ribut nanti pertama 3 bulan. Kadituna mah insyaallah istiqomah we pasea. Piring pepes ukur salomari pertama mah kadituna mah teu pepes deui diganti ku piring plastik. Masakna tong bebejar. Tong termasuk orang yang sesat, balik teh kadinya deui muter we. Coba meboga opat mah sapoe di dieu sapoe. Sehat kana awakna ge. Ka ibu-ibuna ge nyehatkeun. Nyeuseuh teh ku teu sorangan, nu hiji nyeuseuh, nu hiji ngabilas, nu hiji moekeun, nu hiji ngistrika, haram pang teh. Nu berat mah ikhlasna. Matak bu, nu dihanap ya ibu-ibu ame harampang sok tuturkeun la ilaha illallah. Lamun deket ditanya ibu-ibu ya, bu aya salaki milik rezeki bu. Rezeki nya mun rezeki sedekahkeun atuh. Ngeunah nyunah mah, nyusun ngeunah, nyunah ka Rasul. La ilaha illallah, Al-Qur'an Muhammad Rasulullah as-sunnah.
sah tak jadi Islam. Kami yang ngaji tapi prak-prakana jauh tinun di aji cek MC tadi cacakan Quran teh teka hati tapi ngeunah aya dibaca ngeunah-ngeunaheun mah. Ta Rasul teh jelema nu pangeunaheunana teu boga musuh tapi aya nu ngamusuhan. Mentak sanggup teu tina peringatan hari besar lahirnya Nabi ayeuna akhlak rubah nanya ka nu ngewa mere ka nu koret sanggup teu. Rasul reka masjid di Ciduhan maliknya Duhan teu. Tapi tempo-tempo anunya Duhana gering, pertanyaannya adalah siapa yang paling dulu menengok orang yang meludahi itu? Cik di Bali bisa gitu, orang Sundananya di Bali. Sekali deh. Rasul tiap reka masjid dalam satu kisah di riwayat hadis, diludahi orang-orang Yahudi. Ngapain? Cerot, cerot, cerot. Tapi itu dibales lain temboga ciduh, gak penting. Tapi pas anunya Duhana gering, sana pertama ngalongok. Rasul, coba menharita Nabi na Ustad Epi. Ciduhan pertama langsung mencorong janggung gede ngerehan. Kue kedua ciduhan di mau akan nebo. Kue katilu ngadengen nu ciduhan gering di longok tiga Rasul. Ditanya mau? Ditanya minimal ditanya lah tu ciduhan. Ia kan janggung badag. Kunaon tu ciduhan? Beak ciduhna. Butuh ciduh sabara tangki. Kunaon awak panas, gering, mangga mamam. Aya mah anu asup Islam. Ku Rasul mah didoakeun, dilongok, diusapan sampai manehna asup Islam, tak eta dakwah teh. Merangkul bukan memukul, mengajak bukan mengejek. Sanggup teu bau bamu Sunda? Ieu daerah geus dikuasai 20.000, tapi tujuanna rek dakwah. Sahade-hadena pagawean dakwah. Kenapa saya banting setir je? Dakwah. Ngeunah buruhna surga, hijrah buruhna surga, kamu mana jadi dulur ke Arab gratis tiap bulan. Doa si mamah dia mempengaruhi ridolloh pi ridol walidain teh. Si mamah ngutuk orang jadi ustad, mamah doakeunnya tapi sing jadi ustad gebeg budak baong doakeun jadi ustad. Mah nanti ngadoakeun Epi jadi presiden, begang saya jadi presiden mah geus saya jadi ustad. Ustad mah mau meuli gara baju ge. Abdi tikupluk nepi ka sapatu kabeh samerek, merek Jajakalo. Pamerek kabeh Pak Haji. All endorse cowo ambassadors. Ya aslina bener kudu deket jeung Allah, cek Allah. Ibumu, ibumu, ibumu. Tete-tete nu dipesankeun ku Nabi, Nabi mah mau nyaritakeun indung ceuri, da yatim atuh Nabi mah. Tapi nu boga indung cari leupeung. Hayu ka tempat nu sanget punten kanu ngageugeuh di dieu. Airek ini hijrah ke Bali terbebeja ke indung ge. Sok tapakuran gara bab indung. Nabi paling menekankan bab ini. Kamu mau ikut jihad masih punya ibu? Urus saja ibu. Artinya keutamaannya luar biasa karena ibu malaikat tak bersayap yang ada sekitar kita. Desember we juga nu arenya hari ibu, maruli kuota, nyun status I love you mom. Aku cinta padamu mah, nya cik mamah teh. Mom you are my everything. Mah kau segalanya ku pret ah cek si mama teh. No. Mah kau segalanya ku nya segalana ku mama. Nyeseuh ku mama. Nyaitan popoean ku mama. Miape budak ka mama mun rek ka arondangan. Nya segalanya mamah mah. Rek kitu wae. Aing ngaku umat Nabi, tapi ka kolot teu hormat rek sukses ku mah. Awas cicing di Bali bisa berkah, bisa mudah rezeki. Tete kolot mah teu pernah eureun ngadoakeun di Bandung, di mana-mana. Ya Allah, sing hurip, sing hirup, budak abdi, Robbi abdi minas solihin. Tadi dibaca doana Robbi ja'alni muqima shalah wa min dzurriyyati. Tadi ayat. Ya Allah, anak abdi sing jadi ahli salat, sing jadi ahli masjid. Kacai jadi salawi, kadarat jadi saloga, kacai daek susuci, kadarat daek salat. Jeung lalaki mah kudu salatna di masjid. Ula udunan kana aduk kana kesik kana arloji kana jam paheula-heula keur masjid engeusiana pambungbung naon merana atuh masjid jeung pasaran paheula-heula udunan ti abdi beusina ti abdi papana ku abdi ngelasna teu kudu mayar pas isukan loncing dibawa ka masjid cek DKM sanu kamari panggedena udunanan yeuh keranda yeuh tah kahormatan bilih bade ngararisan kan pambungbung ya masjid tilu lantai cik. Saya mah yakin ke subuh bakal pinuh ieu masjid. Teu cekap ku amin datangan. Amin unggul mah ngaruhna eta deui.
Setuju tidak? Kenapa jadi stres begini, halo? Ke masjid, mang. The real man go to masjid. Pernah tuh, muludan ya. Nabi diutus. Tuli Nabi pernah sholat wajibna di imah. Cik mentasari wayat, doib gebay. Sholat sunnah di imah, duha, tahajud. Wajib maka masjid. Bu, lamun boga salaki sholatnya di masjid di imah kene, pada deket ke masjid, beremu kena, bu. Berarti dia cowok soleha. Kenaon ieu nyeun masjid tilu lantai. Coba ukur pinuh ku Jumaahan mah berarti Islam festival. Saminggu sakali we. Bali mah getang rada kuat aura spiritualna ieu ngaji we pinuh ki hareudang. Di Bandung mah aya aliran anyar, Pak. Aliran salat duha make kunut. Tapi tong jadi fitnah tanya. Kunaon sih salat duha make kunut? Nah, salat subuh kaburangan. Eta rada leuhung kene eta mah. Aya deui anu salat Daud. Kamari salat ayeuna henteu. Aya deui nu kitu. Ya, salat Daud ulah ulah aya di Bali mah. Ya, mata abdi mah dirawuh di pangku naon tujuanna? Supaya nyunah ka Nabi ulah muludan tiap tahun tapi efekna melidang ngedua. Entak budak pang dibawa ke masjid. Nu meta Cina murota, nu burger kill Cina tartil, nu preman Cina beriman. Bandung sudah 1 juta anak muda kembali ke masjid. Allahu Akbar. Dengan dakwah yang sederhana. Budak pang Cina pengajian. Kan pang mah tuh gaya nage unik. Rancung, celana merecet, tato rimbil, culi bolong, rantai ngamai. Nyak, gawe ngelem. Cek polisi eta kriminal mutlak lain tabayun verifikasi kunaon eta ngelem teu kabeli oke jelly drink beres sangu padang dialungkeun Pak moal mungkin di dieundeungeunna mah da teuas berarti urang teh kudu memberi solusi jangan mencari sensasi akhirnya kan leuleuh satena ah kenging teh ameung ka bumi ulin mana teu make kuota curang hareup ngilu ayeuna kenging gitu ah engko bieu hayang ulin tapi diajak embung. Ka mana heula? Ka mana we atuh? Bayar ka mana heula? Cenah naon lah, Robin mah uma Batman we cenah. Aye mah abi kan tilu lantai kieu. Lantai pertama masjid, lantai kedua madrasah, lantai handap imah. Parkiran di luhur, da sajajar jeung jalan. Nya kan dina tebing imah nalin beunghar nagawir tilu lantai. Dan di Bali gaya tanah lotnya. Pas mobil parkir hadapin masjid, kuma komen pertama baru dak jalanin mau ke masjid. Anjing, masjid, cenah. Heh, caeng teh masjid Baitul Syukur lain masjid Al-Anjing. Ah, naon ah dibawa ke masjid cenah. Rek dirukyah heuh dikeruk make uyah caeng. Lain kitu, Mang. Kan tadi hayang ngilu dibawa riweuh maneh mah ganti baju tah geus bau, kan sama loba baju urut tapi aralus keneh. Ganti baju geus bau. Terus mandi gerejuk tuh aya cianeut. Aya rokok aya kopi sok. Ah teu naon. Tangana naon. Sok manok betang atuh ngeuna wifi ngaberebet masjid abi make wifi Pak. Ame baretah baru dak di masjid minimal keur nga internet mong adan mah nya teu maturan salat aing wifi. Itu cara proses. Aya dispenser, aya galon aya mih naon bar sales kitu baretah nungguan bari ngitung bonteng ngong adan mah nya teu maturan karena dalam Islam 1 + 1 bukan 2 tapi 27 na salat mah kan salat berjamaah mah hebat tuh 4 saf 5 saf jadi pinus sekali kajian bukan tablik akbar 5000 6000 orang masjid ngaleutikan juara teh jadi sederhana rasul mah rahmatan lil alamin tong ditingali latar belakang komo ningali Bali tadi pas datang masyaallah wudu na ge 3 kali urang di sini kamera di sini kamera enggak kuat lambaikan tangan. Uji nyali dakwah ka Bali mah. Atuh karek datang ti bandara geus edek moal. Gani ngareupeun kute sare ayeuna. Alah. Quran ge hafal sabaraha juz leungit bieu mah. Keur salat wal asri pabeulit eujeung matini. Pecah konsentrasi, gagal fokus, ingat wae kana nula leumpang. Bismillah waladoli. Wal asri innal insana lafi husri illal ladina amanu wa aminus solihati falahum ajrun ghairu mamnun.
ai aranjeun mah geus lila di dieu meureun biasa we ningali nu kitu teh ai ustad mah uji nyali atuh. Sampai atahiyat ge ngalamun atuh. Atahiyatulillah, shalawat wa taslim, assalamualaikum. Syadallah la ilaha illallah, syadallah Muhammad Rasulullah, hayalah shalah hayalah falah. Ai jadi komat teh. Matak Allahu Akbar, jaga wudu di Bali mah geus jadikan Bali kota berwudu. Huh, barungkeuleukan. Ditingali dosa. Teu ditingali kaciri. Beunta karasa, peureum ka deuleu, ayeuna peureum beunta. Tana komen IG, Ustaz, sing kuat cenah ka Bali mah insyaallah, insyaallah. Nya teu kuat urang itu nu kuat. Tapi insya Allah Ustaz Ebi mah semua digoda setan. Komo di Bali mah setan yang itu ngagoda orang mah ngagoda si eta lebar tanaga jadi goda ke hidang. Maka faiza kuri al-Quran pasta'id billahi minasaitonir rajim. Rek ngaji wae Quran kudu tahun. Komo rek ngamalkan hasil ngaji, betul tidak? Maka saya salut ke Bamu Sunda yang ada di Bali, jagoan, kuatan. Ya. Asli narek guguru. Kumaha eta bisa kuat kieu di Bali? Kayak ngobrolnya omat bere jurusna. Orang kudu make kolor besi di dieu. Allahu Akbar. Tapi da tetep Bali nu Allah. Jangan mencerca kegelapan. Karena malam pun tidak pernah mencerca takdirnya menjadi gelap, betul? Aya alamat naon ieu urang diutus ka Bali? Nya titah ngaji jiga kieu. Asli na Rasul diutus ke Madinah teh haroream, tapi ada tugas. Akhirnya Madinah hirup. Saya tadi di Instagram berdoa semoga satu ketika Bali menjadi kota hijrah, amin. Menjadi kota hidayah, amin. Menjadi kota seperti layaknya Madinah Al Munawwaroh. Baheula Madinah jahiliyah, sumpingan ku Nabi, kondusif. Jadi kota tujuan wisata rohani. Maka salut Bali ada kajian, bikinlah kajian rutin. Non Bali Lautan Kajian BLK. Gayanya entong di masjid wae di Kute Tablik Akbar. Wanian, wanian urang asal di amplop. Saya kemarin baru, Pak. Jadi setiap saya ceramah di dalam saya kan di Bandung Make Community, kemarin Make Day ada 6.500 motor berkumpul di Secapa Bandung. Ayo, enu ka Bandring mah seorang perempuan Katolik. Wah, tatona pinu ngumudag. Rek naon ngumudag? Urang leuleumpangan jeung Nabi Salim sangga misionaris. Yang ngasup Islam teh teu kuat Islam bukan urang bising maot isuk. Motivasina lalaki bisnis lain, pure we yang ngasup Islam. Stres duit loba pangabutuh eueuh cenah. Edan caing teh. Sok atuh buru sahadat. Da hidayah mah kan. Entak saya berdoa Allahumma ya Allah, nawir kulubana, cahayai hati setiap kami, binuri hidayatika dimanapun kami berada dengan cahaya hidayahmu, kama nawartal ardo, sebagai engkau mencahayai bumi ini, binuri samsika dengan cahaya mataharimu rata, jadi tinggal di dunia numana, rata aku panon poema, abadan-abadan selama-lamanya, maka kudu jadi jalan hidayah, aya maksud, pasti, kunaon orang Sunda area di Bali, pasti keur ngatreatment ulah kitu wae. Da Bali teh ningan lu eksotik. Subhanallah, surganya Indonesia. Kapan orang luar mah nanyakeun, Indonesia teh belah manana Bali? Bakat ku Bali terkena. Beki terkena deui ku aya orang Sunda di Bali, ku sarolehna orang Sun. Omatnya mi hape. KBG nu Allah lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lain, lain nu urang. Maka sing deket jeung Allah, Allah dulu, Allah lagi Allah, Allah terus. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu. Allah ada masalah tiada. Cuk rek kamarana ge cekolot urang teh. Nu penting mah maneh bener. Karena kekuatan yang paling kuat di dunia bukan gunung, bukan besi, bukan api, bukan angin, bukan manusia, bukan kematian tapi kebaikan. Maka Nabi masih disebut namanya padahal teu pernah hadir. Teu pernah panggih, tapi begitu ketika kita bersolawat tersentuh hati hayang panggih jeung Nabi. Ka ieu amalanana teh kumuludan jadi kaungkap. Nabi diutus teh keur dituturkeun naonna prilakuna innama buistu li utami mama karimah akhlak. Ta eta puncak akidah mah akhlak. Nya, mentak geus we nu geus mah.
anu bom we ku kahadean aya runtah hiji cokot anu rek mentas bentaskeun tanya heula tapi na ulah abong geus ngajijung Ustaz Epi pasti abi ku khairat jeung ngejos we kaluar ti Al-Ma'mur teh aya turis teu ditanya heula jawab puntaskeun we jaba geus kolot di pangku puntaskeun lain nganuhunkeun nah teu bilang thank you si ati aing karek deres mentas tanya heula rek mentas moal edet pangmentaskeun jadi amal soleh urang mah rusuh bangsa urang mah tergesa-gesa anu make Harley nanya anu make Harley teh kana mobil urang boga Harley teh oh belum sombong emang nu boga Harley maneh hungkul goreng sangga we kana mobil kadua kitu boga Harley teh cileupeungnya cek urang teh kana mobil katilu kitu jebret diareup nabrak tangkal kabeh nu tilu mobil seri mentang tong lagi sanes lagi ah bade naroskeun di mana remna cen berarti Harley menanginya mah rek nanyakeun rem kan kecepatan tinggi nah sia teh goreng sangka wae nyebut sombong aya deui geng motor di Bandung mah cakan urut geng motor tong ditinggali leutikna cabakan mah gedean salut geng motor sem nyusul RE King nyusul Ninja 2,5 atuh sakitnya tuh di sini wah yang diudal di wuk wuk aya di pom bensin motorna keur distandarkeun kaluar sia tong ngebut daerah aing ya sanes ngebut ah daripada enak motor ah. Berarti aya ngisi dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memesankan kepada kita al ajalatu minas syaiton ngaku umat rasul mah tong tergesa-gesa dalam menyimpulkan bising itu nu bener tanya heula tabayyun fatabayyanu verifikasi. Kemari di Sumedang aya bus asup ka Cadas Pangeran. TV1 ngalaporkeun ada satu korban bis masuk ke jurang. Korbanna ngaduaan karena terpeleset licinnya jalan dan arus mudik, arus balik. RCTI melaporkan korbannya satu bis. Cek TV1 duaan, cek RCTI habis. Ini mana anu bener? Tong lieur datangan ka Sumedang atuh. Ternyata dua-duana bener, sabeusna ngaduaan kana jeung supir. Nya jadi kumuludan iya, entong alergi ku perbeda. Karena perpecahan itu bukan dari perbedaan yang saya pelajari. Perbedaan mah wajil manu sarua, sok dahar sarua, nges parasmanan, nges ngaji parasmanan. Ngisingna bareng teu? Tukang teu sarua ngisingna mah. Nya, lahirna sarua, jodohna teu sarua. Kenapa alergi dengan perbedaan? Wah, manu sarua justru beda itu indah, maka saya simpulkan. Perbedaan itu bukan penyebab perpecahan. Penyebab perpecahan mah bukan perbedaan pendapat, tapi perbedaan pendapatan. Si eta ceban urang goceng ngiteung heulan atuh. Nya. Sok satu bersatu bersaudara, lamun Bali hayang hirup jeung hurip dina kahadean, perkuat silaturahmi, perkuat persatuan. Dulur, sadapur, sasumur, sakasur, salemur, sagubernur, dulur. Salam satu jalur. Nya, ame di akhirat menang pangampuran nu Maha Gopur. Kareng sagedeung deui di kubur. Dokter Os maot, Olga Saputra wafat, Jupe paeh, Uje maot, Susi si milikiti mati. Aye urang iraha? Sabaraha deui giga kuota usia teh sabaraha deui tah? Sesa teh tomotah wae. Ngancep Nabi innamal a'malu bil khawatim. Amal mah kumaha unjung? Kumaha tuntung? Tukang roti maot katabrak kereta api. Roti-roti, roti kadet, roti pisang, roti suuk, roti kacang, roti. Dagang roti ngalewat karya kereta api. Jebret katubruk. Lakinu mautakum la ilaha illallah. Kewajiban urang mun aya ngalas sakarat talkinkeun. La ilaha illallah. Kumaha ngomongna? Kantun roti kacang. Da ngapoe atuh wiridna? Roti suuk, roti kacang, roti. Awas di Bali ngapoe ningali orat, ngapoe ningali nu maksiat. Teu nanaon ngananaonan mong adan ka masjid. Sugan we maot keur sujud, maot keur ruku, maot keur ngaji, ngeunah. Yeuh maot keur kikituan. Aduh. Teu era ku Allah, Allahumma la ta'udzu sinatu wala naum long.
jadi maksiat tina maksiatnya lain maksiatna sahan di maksiatanana nganggap Allah lolong atau orang menker orang maksiat teh ayo orang ker maksiat Allah apa leun teh nah sieun kana ku RT ku RW ku binmas teu ku Allah mah teh sieun teh eta nu jadi kenyat jadi kendali jadi ngerem teh GPRS gaspol rem saeutik rek kitu wae kan pertanyaanna kitu rencanakan kehidupan rek kitu wae rencanakan kehidupan kitu kuatkan iman takwa uhuah wae walau alam ea pae sesegedeng deui tak jaga wudu di Bali mah aslina jadi lebar rek cunihin teh geus wudu urusan itu noel mah nya bonus eta mah lah nu lama urang cunihin nya berat tapi kenapa kita diutus berkumpul di daerah yang kearifan lokalnya luar biasa senyum aja maka kata Nabi absus salam sebarkan salam jeung sasaha ge assalamualaikum brother rega urang di Arab teu bisa bahasa Arab ge pede we Syekh assalamualaikum waalaikumsalam min aina anta min Indonesia ilaina ihdinas siratal mustaqim akrab we aya masalah oh malah merekor mah mere parfum juga bieu dulur kabe Syekh kul wallahu ahad Allahu samad oh berarti dulur senyum perlihatkan Islam yang arif Islam yang ahlakul karimah Islam yang sopan assalamualaikum yang mentas pentaskeun perlu bang itu bagaimana Bali terkenalnya teh syariahnya setuju absus salam mu'at'imu to'am tong pedit so kali-kali bagi dahareun ame nu didaharku maranehna teh tina kaikhlasan urang jadi hidayah maka sama ka budak pang bere dahar anu da raek salat ceuk pemerintahan Bandung mah tong dibere lah kena kitu deui lain mau apa tuker mun urangna ikhlas mah jadi jalan hidayah komo ka urang masjid mah mere dahareun jadi takbir jadi ruku jadi sujud paham ya jadi apa yang kita tanam itu yang akan kita tuai yang awan nu miskin gara-gara sedekah setiap detik berkah aslina anfik unfik alaik misalnya terima kasih sudah diterima dikasih-kasih kumis dikurut kadon beak silet kumisnya breng deui kadon bekingan lan lain syakartum la aji tong pedit absus salam mu'at'imu to'am wasilul arham silaturahmi weh kamana ge wasallu tanupang beratna bilaili wannasu niam nangtung peting, ngareng kenek hudang, batur kenya gerek kerek tibra sare, nyenyak tidur, kita bangun untuk tahajud. Namun hayang sekelas jeung Rasul. Ke Rasul mah tahajud teh wajib. Hayu urang aku umat Rasul, tahajud mung, salat tara, zakat asa dibangsat, hayang ka surga. Naon boga orang jero? Boga kawauhan? Diusir siap nabi nangge. Meunang aku umat Rasul, tapi Rasulna ngaku teh urang umatna. Catatannya adalah hati-hati. Dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia tempat meninggal. Kullu nafsin da'ikatul maut. Kehidupan yang semuanya adalah setelah kematian. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Hari ini kita di punggung bumi, besok dipindahkan secara paksa ke perut bumi. Hari ini makan dari apa yang tumbuh di punggung bumi, besok menjadi makanan makhluk bumi. Mau tidak mau. Setiap orang bisa beli jam, tapi tidak bisa beli waktu. Hijrah ke Bali, bisa investasi. Nyimpen duit, materi, di bank yang kita kehendaki. Ketika sakit, butuh operasi, beli darah untuk transfusi ke PMI. Tapi bisa gak beli nyawa? Bagaimanakah bila saatnya waktu terhenti, tak kau sadari. Maka di mana bumi dipijak, di sana lagi dijungjung, bumi akan menjadi saksi atas perbuatan kita. Maka bersilaturahmilah. Dapangih kertawabnya yang orang Majalaya, harapun Ka'bah, eta asa dulu repet kuhinis itu. Kang, di mana Majalaya? Pangih sama Ka'bah. Urang di Bali, pangih yang orang Sunda. Tuh, hawana teh yang raktir bakso saribuan ewan. Bakat ku atoh. Asli, nah, kabayang temun kayak pangih di surga. Si Ustaz bahala ngaji. Hayana bener tad bahalanya mun teu ngariung silingetan pentingna agama, pentingna Allah, pentingna wawu jeung Rasul. Moal aya tempat seindah ieu ngaranna surga bari eueuh ibadah engke mah. Tadi dia pentingna silaturahmi teh. Silman qata'aka, sambungkan yang terputus denganmu. Dan ini anjuran Nabi. La yadkhulul jannata, tidak akan mencapai menggapai kebahagiaan mendapat surga yang didambakan
qati'un, kalau engkau memutuskan, memutuskan naon? Yakni ikuti ar-rahim. Ieu tugas Bamus Sunda jeung AMS ya, pembinana RK cenanya. Kayak ditadi RK ka dieu. Rek dibawa ka mana? Ieu gerakan. Ieu gerakan dakwah. Lain dahar di sawah dakwah teh. Ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid. Ajak manusia ke masjid sebelum di ke masjid kan. Numbung nutup orat kayak dibungkus ku boe. Numbung ke masjid asa ngaku Islam di ke masjidkeun. Karunyangan DKM ge. Pada DKM punten ngiringan netepan jam nasa. DKM apa sih emang tara sholat. Ya Allah sok bayang. Ulah tengah seanting sekali seumur hirup. Langsung kita jadi imam bari ngagoler. Waduh. Tak imam sholat jenazah mahnya jenazah itu sendiri mantap temake ruku jeung sujud. Da imam lagi teruku jeung sujud. Itu hikmah. Maka fa'ina tadhabun mereka marana ya. Untung aya acara PHBI ya. Jadi heueuh hirup teh keur maot. Hirup teh keur maot keur hirup. Orang ngadongeng. Cing bener ngajawab teh ya. Hirup teh keur maot keur hirup. Oh, dua pendapat ya. Keur hirup keur maot. Urang beresan dua nana. Mun hirup keur maot domba ge dahar jukut keur maot. Hayam dahar huut keur maot. Maotna ukur bilatungan. Oh, pertanggungjawaban. Tapi mun urang dahar domba jeung hayam kudu make doa, berarti hirup teh keur hirup. Sok sanajan melampaui maot. Maka bikin hidup lebih hidup. Karena hidup bukan hanya untuk hidup, tapi hidup untuk yang mah hidup. Kalaupun harus mati itu jalan hidup. Maka yang mati itu hidup. Contoh jamur kuping hirupna tinu naon? Tinu hirup tinu paeh. Kan ibu-ibu gesok ngambek. Muni paeh wae. Kan paling membingungkan hawa mah. Ya ibu-ibu, aya pasal KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Embung dikerasan, tapi mun teu keras ngambeknya. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un. Nah, mengingkari kematian pada itu teh awal kehidupan asana eueuh diayakeun, dieueuhkeun, diayakeun. Hitung-tungna aya di kehidupan yang lain. Ada satu ayat, jangan kau menyangka orang yang mati di jalan Allah itu wafat. Mereka hidup, lebih mulia. Maka hirup teh keur hirup. Lain keur maot. Tamun hayam dahar huut, domba dahar jukut, eta keur maot. Da ukur bilatungan. Lamun urang mah dahar hayam dahar domba keur hirup. Aya balitungan, paham ya? Miskola darratin dihitung. Maka perlu kajian seperti ini teh. Keur naon? Keur bekal hirup sanggeus maot. Nunya angan kubur teh bacaan Quran anu ngalegakeun kubur teh silaturahmi dua we heula kaseke panjang jalan ka pacet mali panjang-panjang sieun kaburu macet samemeh ditutup aya pernyataan ada pertanyaan ada pernyataan ada pertanyaan silakan Pak MC bila anu bade naros tiluan lah mumpung panggih obat rindu di luar tema atau di dalam tema boleh. Ya ya desip ya berdak hijrah di ya sok. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Di mana Kang? Di asli Pangandaran. Asli Pangandaran. Tinggal di Sukawati. Sudah berapa lama di sini? Alhamdulillah jalan di Edoknya. Sudah menikah? Belum. Nah. Rek itu wae. Wa buruh di sunatan. Sok atuh rek nanya naon? Di Pangandaran enggak dia ngojay. Dok, mau nanya apa namanya? Kata Ustaz kan tadi di sini termasuknya banyak maksiat-maksiat itu. Ukuran saya ya. Nah, ngerasa nggak? Menurut saya, saya baru belajar hijrah. Jadi, kiat-kiat cara menjaga pandangan itu bagaimana? Sama satu lagi, doakan untuk para jomblo supaya cepat menikah. Siap, amin. Kumaha cicing di nusuasana kieu, urang geus hijrah ya, biar hijrahnya istiqomah begitu ya. Ingat mati, jaga wudu, tundukan pandangan. Da bingung atuh di Bali mah, urang sare di lantai 5 tunduk anger di handap aya. Bukan itu yang pandangan hati, make agama. Sakali mah teu naon, nu kadua kali maksiat, maka sakali lilakeun. Sesereket wae.
Allahumma inni a'udzubika min nafsi la tasba. Rasul berlindung dari nafsu yang tidak pernah kenyang. Buka lingkungan, gabung jeng bamus. Sering adain pengajian. Jam terbangnya dipadatkan untuk baca Quran. Kalau tidak bisa semua, sebagian. Life is a process. Process for progress, don't protest. Oh, ujug-ujug langsung jadi malaikat. Oh, proses mang. Cuman konsepnya tahu enggak? Ini ada pelajaran. Kita pakai ali emas. Cincin. Ker omeh lagrakan WC. Emas lain. Sekali deh. Kita pakai cincin emas. Lagi cebok ke bawah air, lagrakan WC bersatu dengan kotoran kita, emas lain. Reksa kumaha bali keadaan bermental emas. Beriman itu tidak terikat ruang dan waktu. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijungjung. Cuman ikhtiar untuk istiqomahnya bergabung. Bergabung di paguyuban. Anu saprekwen? Aku pengen sih ngaji kayak gini. Makanya saya diundang ke sini berarti satu frekuensi. Nya, ente dugem ka dia teh kadon di masjid. Nya. Kok Allah diyamina, dipisahna. Ya, sagunuk-sagunuk. Maka kalau memutarkan ikan di satu ember, aya jaer, aya gurame, aya lukmas, puterkeun sing tarik, jaer jeung jaer, gurame jeung jaer, emas jeung emas. Putaran bumi ini menuju akhir. Ya, kumaha milih lingkungan? Maka kullu mauladu yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir itu fitrah. Fa abawahu, kecuali lingkungannya. Nah, ini bersyukur di Bali ada peduli kajian. Saya berharap kalau di Bandung sudah pengajian biasa saja 6.000, 5.000 Pak. Sudah tidak ada masjid yang sanggup menampung. Karena seminggu itu 3 kali kajian. Ustaz Hanan, Ustaz Rahman, saya. Kemarin hujan-hujan dia tebergeming baru dateng. Nah siapa yang mau jadi pelopor? Jangan jadi pelopor di Bali. Kali-kali buka di lapangan terbuka. Sok singwani minimal dipelopori oleh Bamus Sunda. Ini kebaikan. Fastabiqul khairat. Nah, kan ayat-ayatnya. Kebaikan yang tidak terorganisir itu akan dikalahkan sama kejahatan yang terorganis. Tapi dengan cara yang cantik. Tidak menghakimi, mengilhami. Ya, diduetkan atau bawa misalnya nanti grup nasid. Seperti ada teman saya Ray Nainbo kan sudah hijrah. Yuki Pasbian berbagilah talk show diskustik, diskusi bari akustik di hareupeun kute. Itu bakal banyak nu kabandring. Itu pola sebetulnya mah. Jadi gimana tip and trick buat istiqomah? Nya urang nah weh sing yakin ada hidup selamati, ada akhirat setelah dunia. Stay on the track, keep istiqomah. Ya, setuju tidak? Sip, doakeun nu kadua sing gera menang jodoh. Tapi biasanya mun ngajina karena Allah sok menang oleh. Contoh, saya ngaji karena Allah, insya Allah. Saya minta cai itu, saya minta konsumsi itu sudah disediakan ku Allah. Mun karena Allah mah menang oleh jika kermacu mangi belut cokotong. Anda pesimis Anda dengan jodoh? Saya tanya, Anda kesininya karena Allah? Karena Allah, insya Allah bakal menang oleh. Ker ngaji mangi opion opitong. Opi. Keur ngaji mangi jodoh cokotong. Tanya heula bogohun teh mangi cokot wae. Kana cuka cokot teh beuki pisan. Kumaha mun pamajikan batur. Tenang, tenang. Bangsa kita hancur karena kerusuhan. Tong rusuh teh. Ngadoa we ngadoa. Nih, hanya doa yang berubah takdir. Ya Allah, hadirkan untukku jodoh dari sisi pilihanmu. Ini hese ngomong gitu. Hei Allah bisa teh mere langsung. Awas jemput tuh bisa, berarti yang gak Allah lumpuh. Allah bisa gak ngasih langsung? Jawab dari jemaahan. Ngobrol atau dari angkot. Allah bisa tuh mere langsung? Cuman Anda pantas gak diberi langsung? Tak eta masalahnya, maka pantaskan diri. Seseh banget, jaga wudhu. Right? Sip, oke. Okay. Next, Pak MC. Oke, okay. Tok, mana lah kumah Pak MC? Tuh nu kotak-kotak, tuh nu deket lampu. Sok baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Rizki di Cililin. Cililin nggak dia nih. Punya apa? Dia ngomongnya cepel. Coki rek naon ki dari Rizki. Rizki mah ya di Bali atunya. Sekawin kan? Tuna naon ulama di luar angkasa. Sok yang penting dari dalam perasaan. Rek naon ki? Ustaz, kalau mahar
di nama surat itu ada hukumnya gak? Mahar surat naon ya? Soalnya surat tanah. Terus mahar naon? Mahar nikah? Mas kawin. Nah mahar teh lain keur nikah unggul. Cing jelas aing ngomong. Kan liu dihirohu kudu idhar. Bagaimana mahar nikah ditambah surat? Ya tenan naon, tapi tenan naonan. Berarti itu bonusna. Dari urang mah istilah unggul tuh. Saya nikah kepada si anu dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar kompan, gara tuh nyambungnya. Oh dibayar kompan itu ya teh. Seperangkat alat sholat mah jeung masjidna. Orang seperangkat alat sholatnya sajadah we jeung mukena. Jeung masjidna, jeung tempat wudhuna. Saya banyak teman hafid justru maharnya teh ku bacaan Quran. Malah teu make duit, teu boga duit. Bukan bacaan Quran, berapa? Boleh, seberapa juz rek dibikeunna. Nya surat naon? Nya asa perempuanna rido komo dipentang. Kemarin saya lucu tuh di Tasik. Ustaz, ada niat ta'adud enggak? Maksudnya ibu buka anak cenah parawan kene geulis. Baiklah maharna ku Ar-Rahman we. Saya nolak. Karena teu apa Ar-Rahman. Ayeuna urang kudu jujur nya. Ulah mah ngapakeun Ar-Rahman keur eta. Mbak, karena oleh karena Allah. Oleh karena atau karena oleh-oleh? Barang siapa Allah tujuannya. Kalau diminta ya ladangan. Tapi jangan berbuat satu namanya hijrah. Innamal amalu binniyah. Amal tergantung niat. Fa in kanat hijratuhu ila dunya yusibuha. Lamun hijrahna ka Bali ti Bandung karena dunia bakal menang dunia, tapi itu menang Allah. Awi imra'atin atau karena perempuan yang dinikahinya. Ieu maca Quran teh keur mahar karena Allah. Dari penta Ustaz ladangan, we tamu tong disanguan. Iya. Gitu jadi boleh. Ya, oke. Okay. Next, satu lagi. Sok, kuma MC we lah. Kurang ya janggotan. Sok, asatu di Bali ya mah. Kuma. Sok, opatan lah. Payahan we urang. Sok, mang, buru mang, buru mang, keburu imsak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi Dinar asal di Tasik. Asli, namun film Leonardo mati Titanic, ya mati Tasik. Sok kumaha mah? Ayah-ayah deui orang Tasik. Nga leader jauh. Di luar rumah. Sok, bae. Kan cenah lamun budak rada bangor wae di film detik kana gede bangor wae kudu sugan bisi wae teu canggih akikahan. Oh iya. Pertanyaan Abi, pernah ayah ngajamu bangun akekah kerja umbe kena ibu sapi, apakah benar seperti itu atau kumana? Ayah akekah mah kudoma. Oh, zaman Nabi akekah ku sapi. Nabi lain terboga duit, parentah nak kudoma. Nah, nembak akekah dari legaan. Hadis akekah mah nusohi. Kullu gulamin rohinatun murtahinun, dua redaksi nate. Bi aqiqatihi yauma sab'ihi wa yukhlaqu isma. Kalau anak lahir tergadai tebus ku akekah di hari ketujuh. Aing ngaran ngagade mah ya tanggal tebus atuh. Aing geus lewat hari tujuh mah rek mencit mah ya pek we ngan ulah hayang disebut akekah mencit biasa we. Seperti kurban menang teu samemeh salat Id mencitna. Cok sahar doma-doma aing curak carek. Menangan ulah yang disebut kur. Tah eta ibadah teh terikat ruang dan waktu. Rek mencit mah mencit. Ulah udunan tuh nyareknya sia teh. Aing mah domana 100. Kan stres duit loba pangabutuh eueuh. Nya. Tah ieu bab akekah. Akekah mah batasannya 7 hari. Nges 7 hari karek aya rezeki. Ka 14 hari pencit we ngan lain akekah. Sodakoh biasa we. Tong sok seleket. Aya di Bandung mah rek kurban pabeulit jeung akekah. Sad nitip cenah. Kela ya nitip naon kurban atuh sad. Sad tapi aya masalah si mamah teh nu ngalahirkeun urang. Bejana cek nini urang si mamah teh can di akekahan. Aya si mamahna di mana geus maot. Nu maot di akekahan. Akekah mah keur nu hirup jeung keur budak lain keur kolot. Ieu aya loba budak ngakekahan kolot tibaralik deui wae. Punten, ini hukum.
akekah mekir budak orok kewajiban kalau sunah muakkad hari ketujuh lamun eueuh domananya cukuran-cukuran sapaket atuh lima doma can aya budak teh gondrong we. Mun eta budak can dicukuran can aya doma nu marengan alah. Tapi ka budakna jiga domba alah. Terus timbang buukna bikin sedakohkeun. Jadi mun terus berengaran nu alus eta etika dina akikah secara sunnah. Oh kaitan jeung baong jeung henteu. Ima sunnah. Aye akikah keur budak keur kolot. Salah dewa contoh alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala al-mulk ayat 2 diciptakan kehidupan dan kematian teh ujian bagi yang hidup kehidupan kelahiran ari akekah keur kolot keur budak keur kolot pahalana mah budak mah nyakit tuwe melong kamun urang konversi mun urang aya nu maot lembur tetangga di mandian di kafani disolatkan di kubur kan keur nu maot keur nu hirup pahalana nu maot mah teu dimandian ge mah protes ngan nu bau nu hirup sing bener mikir teh nah, jadi eueuh kaitan akekah jeung teu aekah kana karakter budak jadi bau lain eta ieu mah perintah sunnah bab maulid nabi diutus nyontoana kitu keur nyolehkeun kolotna supaya budak bertauhid kitu paham ya tiran na koneng gede pikiran na geus galede. Sok hiji deui. Tambah dia atau berimang ye, ye si Asmaul Husna ye. Halus kaosna euy. Berasa bola tuh di kaler wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mau bertanya Ustaz. Siap. Dari mana Mas? Dari Kerawang. Kerawang, oke. Okay. Luar biasa. Udah berapa lama di sini? Insyaallah udah 17 tahun. 17 tahun udah berkeluarga. Kelihatan wajahnya laku. Siap Mas, mau bertanya apa Mas? Enggak apa-apa. Suatu ketika saya ngobrol dengan teman-teman ada teman yang satu mungkin dia lebih tahu daripada kami atau saya, dia bertanya-tanya dan mengabarkan ke saya bahwa ada imam selain saya tahunya imam itu cuma empat madhab itu kan? Madhab. Madhab itu kan cuma empat. Ya. Terus dia bilang ada imam yang ke-12 kata dia. Saya kan nggak ngerti kan? Ada imam ke-12 nanti yang saya dia yang akan menyambung semuanya itu imam itu akan berujung pada imam 12 itu. Yang saya tanyakan siapa imam 12 itu dan risalah apa yang dia akan bawakan kepada dunia ini. Cuma itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh ingat tuh Mas, tuh nyaho Mas. Ada yang ingin agak kekarak ayona. Dari mana informasi itu? Oh, yang enggak setiangan memang si temannya, setiangan. Di mana itu imam 12? Katanya muncul deh imam 13, mah. Muncul deh imam 14. Mentak saya enggak jawabnya sih, Mbak. Tanya ho. Dan madhab mah, ngan opat. Nah, ini maksudnya imam madhab, imam naon ya. Mun imam sholat, luwih loba. Ayah imam bonyolnya. Dan lain sebagainya. Yang Anda maksud itu, imam naon ya. Itu seperti ya Imam Mahdi mungkin itu. Saya baru dengar Imam 12 itu. Imam 12 tadi yang akan saya bertanya-tanya ke siapa sih lo akan tanya makanya saya sempatkan oh ini Ustadz ini yang akan saya tanya. Ya saya jawab Mas dalam masalah hukum bertanya itu ke pelakunya jangan ke yang nggak melakukan. Al-musbit yatlubu dalil. Bertanya suatu itu kepada si pelakunya. Dan nanya ke lain pelaku nama, percuma. Soalnya, istilah yang saya tanya itu dia merekamas kaya mas kaya. Dengarkan. Si mas etawain mau beri tanah kulu mas kelemes. Saya mah daripada kulu mas kelemes mending kulimis. Mas, awal urusan ah. Tewawuh ah. Rek 12, rek 13, dahar mamayar ah. Sudah Mas, kalau Mas ragu ngalirkan tinggalkan. Nabi Mas simpel, dak mayuri buka ilmu layuri buka. Datangi yang lebih pasti, tinggalkan yang belum. 1000 Islam di Indonesia teh,
ayah imam itu, imam iya, aliran itu, aliran iya. Saya muncul, pira, di, langsung meraknya kupluk kabe di Bandung. Ayah aliran anyar, kuplukinya. Madhab epi-nya, alah. Setengah nge-newe, Rasulullah. Sebenarnya madhab mahiji. Danu opatnya nginduknya kan dia. Saya baca kitab Maliki, Hambali, Hanafi, Syafi'i. Semua kembali. Kalau ada ucapan Rasul yang lebih benar, buang daripada apa yang sudah aku ucapkan. Walaupun seperti benar. Karena mereka pun merujuknya ke ini. Ke Rasulullah. Ke Rasulullah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, eta. Jadi entong riwayat ku madhab. Nabi kan bab salat. Kaifan usolli ya Rasulullah. Cek Rasulullah. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Lihatlah aku bagaimana kamu melihat aku sholat. Sederhana. Pelajari kaifiat sholat Nabi. Jadi para saya di Bandung. Nuhiji utek-utekan. Nuhiji ngusap banget. Nuhutek-utekan nyerang kan ngusap banget. Main bid'ah ya tak. Ngesolat ngusap banget. Dan bid'ah ambil halir nih ngari curug siang utek-utekan. Tanya itu mas. Obak mas. Liur. Gesnya masnya. Gesah. 12. Yang biji ada. Ayo deh pertanyaan mas. Lebih ekstrim. Ustaz, kunaon cenah Nabi Muhammad diturunkeun di Mekah. Cenah teh mun diturunkeun di Cikadut. Mane nanyakeun deui engke. Geus takdir Allah we nya. Saya mah ngajawab simpel-simpel we. Ustaz, kunaon cenah soang sorana betari. Ulah dijawab beuheungna panjang, da jarapah ge beuheungna panjang. Oray beuheung sawak-awaknya. Tapi bangkong nggak bawa bohongan, sorana nggak tarik. Nyangges ya takdir Allah. Tah, ngan seumur jadi ustaz, kakarek ngadengi imam 12. Salat naon imamna 12. Tiga mengbal. Nges nggak deh mas, etama mas. Mun bisa jelemana panggihkan. Terus rukyah. Harewas kan ngana celina. La ilaha illallah. Metengah lilir. Lebih ti 12 imamah. Ya, ya lirang sepeting ah ngaji hahaha surat subuh kaberangan sok ngadoa meh Bali juara ah saya sekali semuanya sekali Allahumma Allahumma ya Allah ya Allah nawir kulubana nawir kulubana cahayai hati setiap kami binuri dengan cahaya hidayatika petunjukmu kama sebagaimana nawartal ardo engkau cahayai bumi ini binuri dengan cahaya samsika mataharimu abadan abadan selama-lamanya ya Allah jadikan siapapun yang hadir di sini engkau lunasi hutang-hutangnya. Engkau pertemukan jodoh-jodohnya. Engkau hajikan dan umrohkan. Engkau berikan rumah yang sakinah, mawadah, warahmah. Ya Allah, jadikan kota Bali yang sedang kami tinggali di sini menjadi kota hidayah. Menjadi kota berhijrah. Menjadi kota yang penuh rahmat dan barokah. Ya Allah, jadikan kami yang hadir malam ini menjadi bagian dari keagungan agamamu. Indahkan wajah kami. Jadikan siapapun yang melihat kami jadi ingat kepadamu ya Allah. Ya Allah, makmurkan Masjid Al-Makmur ini dengan para pemakmur yang ikhlas, dengan para pemakmur yang soleh. Jadikan kami di sini satu bersatu bersaudara. Ya Allah, kuatkan silaturahmi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi ij'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati. Rabbana taqabbal du'a. Innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Fi barakatil umur Qur'an al-Fatihah.
Boleh saya menutupnya dengan pantun, boleh? Kecisitu meuli kopea sakitu we ah. Hiji deui hiji deui. Aya tomat aya peuteuy, tomat euy. Hiji deui hiji hiji deui. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi ngaja ceramahna teu dipanjang-panjang ame dionang deui.